Sakumaha nu didhawuhkeun ku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika orang ngalaksanakeun wudu teras cai wudu antalkan anggota wudu tepati-pati cai ngecelak tina tiap anggota wudu nu urang diwasuh kecuali ngecelak neta cai janten sabab murudul pirang-pirang dosa nu alif. Termasuk diantawisna pasunatan urang ngalaksanakeun wudu nyaeta madmadoh kakemu. Diantawisna dina mas'al hikmah madmadoh ketika orang ngawasuh ngabersihan kana rongga mulut secara dohir dina rupa-rupa kokotor tapi dina rupa-rupa kuman, tapi dina segi batinna didinya saur Imam Ghazali disarengan ku doa Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Namun bahasa urang Allahumma a'inni nun pangersa Gusti a'inni mugi Gusti maparinkeun pitulung ka abdi. Maksudna kana lisan abdi ala zikrika supaya ieu lisan hampang teu hese dikir ka Gusti. Naon margi diantawisna jalmi anu ngarajeunkeun jalmi anu ngadawamkeun kana zikrullah maka eta lisan eta jalmi ku Allah bakal dibentengan bakal dipisahkeun tina perkara-perkara nu sifatna cariosan anu nimbulkeun kana kamaksiatan. Maka paminingan saur saya ngalkur dinyaurkeun jalmi anu gampang nyarioskeun perkara anu timbul tina atrapi anu nimbulkeun kana kamaksiatan diantawisna sanes pasti ngan diantawis sababna nyaeta jalmi anu kirang dikirna. Bahkan diantawisna saur Ba'dul Hukama nyaurkeun ketika urang keuna kana kaayaan hese ngalaksanakeun atapi ketika urang hese ngucapkeun dikir maka diantawisna janten sabab nyaeta kamaksiatan tina lisan urang anu sok didawamkeun ku urang sehingga eta kamaksiatan ku urang teu dianggap dosa sakedik-kedik acan. Maka dina urang ngalaksanakeun wudu periogi mapaesan fardu wudu anu genep ku pirang-pirang pasunatan diantawisna madmadoh nyaeta kakemu. Termasuk diantawisna maksiat lisan nyaeta wal hukmu bi ghairi hukmillahi ngahukuman kalawan teu nganggo hukum Gusti. Bahkan dina sarahna dina surat Al-Maidah Allah negaskeun wa anihkum bainahum bima anzalallah. Atanapi dina ayat nu sanesna fahkum bainahum bil qisti. Diantawis kewajiban urang nyaeta nanjeurkeun kana hukum Allah. Dina ayat anu sanes jalmi nu ngalaksanakeun perkara tuluy dihukuman tanpa didasari ku hukum Allah lamun keuna kana ridho hate. Maksud ridho hate kieu ayeuna mah da tos teu usum hukum Allah mah ayeuna mah hukumna hukum manusia ayeuna. Maka inggis sieun dina awal kitab Sulam disebatkeun bilih henteu perkara-perkara nu nimbulkeun jadi sabab pamurtadan. Kumaha lamun di urang ayeuna sok aya geuning cariosan. Urang mah di negara Indonesia negara anu teu berdasarkan hukum agama Islam. Hukumna Pancasila meureun urang teh ngahukum salian ti hukum Allah. Tah, kanggo menyikapi dina masalah ieu urang cekap ittiba, urang cekap nuturkeun ka para ulama-ulama anu sikoh, ulama nu kapercantan dina kailmuanna. Bahkan diantawisna dina masalah perumusan kana ayana dasar negara urang salaku negara Indonesia anu berdasarkan Pancasila anu tos disepakati ku para ulama ti payun aranjeunna nyaurkeun teu aya hukum atapi teu aya hiji unsur anu aya dina dasar Pancasila anu berbentrok sareng agama Islam. Diantawisna tina ngawitan ketuhanan yang Maha Esa, sila kahiji nugikeun kana 5 keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia, 5 anana teu anu berbentrok sareng aturan Allah sareng Rasulna. Bahkan lamun masuk ditinggal tina aturan dasar Quran
istuning Quran tos nerangkeun kana masalah eta. Ketuhanan yang Maha Esa urang tos uningan, bahkan ngayakinkeun dina hate qul huwallahu ahad. Allah teh zat anu ahad, Allah teh zat anu sahiji, Allah teh zat anu esa. Maka kanggo urang menyikapina nyaeta hate pancegkeun dina waktos kayaan dina waktos kayaan nuturkeun hukum Allah sareng Rasulna ngan ngalangkungan kendaraan Pancasila anu aya di Indonesia. Maneh mah mung dihukuman ku hukum agama Allah dibaheula keneh ge teu kudu dititah, teu kudu diajak. Nah, hate urang panjeg dihukuman ku hukum agama Islam, dihukuman ku hukumna Allah ngan ngalangkungan kendaraan Pancasila. Nah, meuni dina waktu Pancasila kan Pancasila sanes Quran, Pancasila mah ngan sekedar ngajantenkeun sabab wasila da dina eusina teu aya nu berbentrokan sareng aturan Allah sareng Rasulna. Da lain ieu mah da buatan manusia atuh lamun nyebat buatan manusia urang lamun ninggalkeun sagarupa ge nganimbulkeun kana pamurtadan pamusyrikan dicarioskeun ku sapalih keluar sapalih naon sapalih lingkungan urangnya panginten pamingetan kadinya mah sami wae. Sapertos urang nuang lanong tina lanong janten sehat. Teu urang yakinkeun sehatna urang tina lanong sanes tina tapak damel Gusti nya sami keneh eta ge. Dinten teu ge upami ninggalkana Mas Alih hirup di alam dunia mah da Gusti mah parinkeun hiji aturan ka urang nganggo wasilah di antawisna. Wabdagu ilaihil wasilah aya perantara urang dina masalah hukum salama teu berbentrokan sareng aturan Allah sareng Rasulna maka didinya urang diperbolehkeun ngan keukeuh dina hate ulah tepikeun ka leungit hukum anu urang dituturkeun mah hukum agama hukum Allah sareng Rasulna tuluy secara dohirna urang nuturkeun kan aturan anu teu bentrok jeung aturan Allah sareng Rasulna. Salajengna lebet kana pamaksiatan lisan nyaeta wanadbu wan niyah nyaeta milang-milang kahalusan sareng sasamat ka mayit. Ketika jalmi nu ngantunkeun teu eta jalmi nu ngantunkeun teh urang aya di dinya cek urang teh kieu. Lamun apal mah ieu baheula mayit basa keur hirupna sagarupa ge gumantung teh ka urang. Ayana naon ka urang sagarupa ka urang da lamun mah baheula teu deukeut atawa teu bareng jeung urang cikana teh maotna moal ayeuna di baheula keneh kuduna mah maotna teh jalma teh. Lamun mah saumpamana dina masalah katuangeun peda we deukeut jeung urang cek kasarna sapiring-piringeun wae mah kabagean. Da lamun di baheula mah jauh jeung urang boro-boro kabagean kana sapiringna sasenok ge boa bakal mangimbuan teu. Atanapi waniyah nyaeta sasamat. Bahkan di antawisna dina waktos zaman Kanjeng Rasul punten dina waktos zaman jahiliyah dacan Rasul janten nabi janten Rasul maka dina waktos kebiasaan jalmi-jalmi anu ngantunkeun tuluy kulawargana sok ngayakeun hiji tahniah hiji cek urang teh mah sok aya hiji upacara khusus ketika aya jalmi aya keluarga nu ngantunkeun di antawisna lamun ninggalkeun pangkat kabeungharan can kasebut beunghar di zaman jahiliyah lamun aya nu maot tuluy keluargana mencek pasorang teh mah teu nyewa jalmi-jalmi keur nyeungceurikan eta mayit. Jadi tembongna beunghar teh di antarana ketika aya anu maot di keluargana tuluy saumpamana dina waktu keur maotna atawa tos maotna eta jalma lamun saumpamana langkung seueur nu nangisan kana eta mayit nu nyeungceurikan kasarna ka eta mayit berarti eta jalma ngagaduhan pangkat ngagaduhan kabeungharan anu pohara di tengah-tengah jahiliyah. Bahkan di antawisna dugikeun ka aya anu istilah kasar teh mah semakin meratapi kana maotna eta jalma maka semakin ngagaduhan hiji naon hiji pangajen hiji pangalem hiji pamuji keur keluarga. Tapi lamun saumpamana ketika aya jalmi ngantunkeun dulet jalmi ngantunkeun ketika pas waktos ngantunkeunana teu aya rombongan atawa aya grup anu dihususkeun ditugaskeun keur nangis ka eta mayit najan beunghar sakumaha wae teu dianggap beunghar ku kaum jahiliyah. Maka Rasul ngawagal ulah tepikeun ka sanes maksad ulah sedih sanes
Da ketika Rasul dikantunkeun ku janten putrana nyaeta Said Ibrahim katawis ku sahabat nu sanes Kanjeng Rasul baseuh pipi naon sababna datawis rasa sedih eta mah manusiawi. Begikeun ka sahabatna harus ya Rasulullah nah salira nangis ku ngantunkeun anak ieu tuang putra nyaeta Said Ibrahim. Rasul ngawaler kami nangis dari sifat manusia. Darajan Rasul keda arodul basariyah aya sifat kamanusaan, rasa sedih aya, bungah aya. Ngan diantawisna anu dilarang ku Allah nyaeta nangis tepikeun kanolak kana takdir anu tos ditangtoskeun ti Gusti ka urang. Omolaun ka dituna aya bahasa timbul tepikeun kaya naon aya carios nolak atau teu nampak kana takdir. Maka diantawisna lebet kana maksiat lisan nyaeta sasamat ka mayit. Tapi dina waktos sasamat henteu dina pas waktos ngantunkeunana mah ngan dina nu ayeuna urang saumpamana sagarupa disamat dugikeun ka cek basa teh mah kieu. Aya kajadian anu karaos ku urang susah sok teh ieu mah pedah we aya almarhum atau susah sok teh pedah we si anu teu aya, si anu tos teu aya. Tapikeun kanyebatkeun yen sagala rupa manfaat dongkap ka urang teh gara-gara eta jalmi. Tuluy dongkap na madarat ka urang teh gara-gara teu aya eta jalmi. Nah leungitkeun kana tapak damel Gusti lebet kana nisa, lebet kana niyaha nyaeta sasamat ka mayit, lebet kana pamaksiatan lisan. Wa kullu qaulin yahussu ala muharramin setiap perkara anu dijurungkeun atau anu dianjurkeun nincak kana paharaman. Diantawisna ya jalmi anu keur bingung calik di sisi jalan taros urang kunaon mah alah abdi teh keur bingung ningali kahirupan ayeuna kawas kieu tuluy kumaha kitu ka dieu salah ka ditu lain usaha kieu rugi ka ditu teu untung. Bingung alabatan asa ngajadikeun hiji naon hiji benteng jauh dina kebahagiaan, jauh dina harapan. Kari-kari cek urang teh alah mang bingung-bingung deui. Hayang leungit bingung mah gampang yuk tuturkeun abdi kasateana urang mabok we. Lumayan dina mabok mah leungit kabingung jeung kasusah teh. Tuluy kapikiran ku eta jalmi. Brak we eta jalmi anu keur bingung da malung nu bingung teh. Ketika waktos urang dijurungkeun atau diusulkeun kana perkara nu haram tuluy ngalaksanakeunana najan urang teu ngiringan cek kasarana niatna ge heureuy urang mah kari-kari eta jalma ngalaksanakeun najan urang teu ngiringan teu nganteur teu ninggal cek kasarteana mah teu satempat malah mah tetep dosa mah kabagean. Maka diantawisna ulah dugikeun kaya cariosan ke setiap dina perkara ulah ngajurungkeun kana perkara nu haram kan kantos aya carios aya jalmi kasebateana mah jalmi anu naon anu tukang heureuy gitu. Tukang heureuy sehingga dina waktos kaayaan aya kakeuheu. Kunaon jiga nu beungeut bareget kitu aya kakeuheu ngeta keuheu kami teh kasipulan. Nah kunaon kajadianana brebet disebatkeun alasanana alah meuni nya malamun maneh bener lalaki sok wani mah asra bedog caca we eta jalma. Kalios eta jalmi teu kados lami jalmi nu diajak nyarios nu keur aya dina kakeuheu lumpat ka bumi nyeunat bedog nyacag eta jalmi anu dipikakeuheuna. Maka diantawisna ketika jalmi eta dina kaayaan ngantunkeun anu ngajurungkeunana anu heureuy teh maka ketika eta jalmi ngantunkeun kaimpenkeun ku kulawargana eta jalmi dina waktu kaayaan calik di tengah lautan tapi lautan sanes lautan tina cai lautan nu dikurilin ku seuneu. Maka ditaros kunaon anjeun sugan teh kami cacaritaan teh moal matak jadi ngahalangan kana rahmat Gusti sing horeng tina caritaan kami anu ngajurungkeun kana paharaman ngajadikeun turun bebendu ti Gusti ka kami. Maka lamun urang bayunan kana hiji permasalihan tapi hiji kaayaan jalmi anu dina kaayaan naon sebatna teh dina kaayaan kabingung atau ke dina kaayaan sedih maka dina sapalih akhlak urang salaku muslim paparinkeun kabungah ka eta jalmi upami kinten teu tiasa maparin kabungah minimal kami urang teu tiasa masihan solusi cekap urang janten pendengar yang baik
Ngan lamun sakiran urang teh tiasa janten pendengar yang baik, maka sahendeuna ulah wantun dugikeun ka nyarios perkara anu kinten nimbulkeun kana kamaksiatan. Da kalang-kala nu bingung mah istuning sagarupa ge jadi. Kadang-kala anu keur dina kayan poekeun mah cek kasar boro-boro inget kanu halal kanu haram. Nu aya nu keur dipikiran teh kumaha dirina sangkan tepi kana harapan. Kumaha bingung masalah naon, masalah keuangan alah lieur-lieur teh maling we ayeuna mah dara ngalaksanakeun batur nu ngalaksanakeun anak urang nu ngobrolkeunana najan teu ngiringan tuluy timbul tina bahasa heureuy maka kadituna nimbulkeun kana bahasa dosa teu ngalaksanakeun tapi tina balukar tina kadosa eta urang ge kabagean au yuftaru an wajibin atau menggatkeun tina kawajiban. Dari antawisna lebet kana maksiat teh sanes kuprak ngalaksanakeunana wungkul sanes. Sebab maksiat teh sanes saukur urang ngalaksanakeun kana kasalahan atau kana dosa henteu. Sanes saukur eta wungkul. Da lebet kana pamaksiatan nya eta takut taat ninggalkeun taat dia lebet maksiat. Nu tadina sok salat akhirna henteu ari maling mah ngan salat anu dilaksanakeun urang ditinggalkeun. Atanapi urang dina waktu kayan sok ngalaksanakeun kewajiban kari-kari aya udur syar'i urang dihangaja ditinggalkeun ninggalkeun kana kataatan eta ge lebet kana pamaksiatan. Kari-kari cek kasarkan urang lah diserebet ayeuna mah bingung-bingung teuing anger we nu salat bingung nu teu salat bingung kajian keneh teu salat sakalian timbul bahasa dina lisan maksiat lisan badag. Tapi diandawisna dina waktu kayaan Allah urang maena dina waktu kayaan naon cek kasar teh mah ayeuna hayang diajar jualan jujur ku jujurna boro-boro kana untung nu aya rugi sapapanyangna sasamet teh mah urang mah moal jujur kajian keneh ngarugikeun batur bari nipu ge kajian nu penting urang untung sorangan lebet kana maksiat lisan. Maka diandawisna wiri kana hiji naon hiji cariosan salamatul insan pihib di lisan. Atanapi wa kullu kalamin yakdahu fid dini au fi ahadin minal anbiya'i au fil ulama. Setiap ucapan anu nyacat kana agama atanapi nyacat ka para nabi, ka para ulama kana ilmu agama syariat sareng Quran. Kari-kari cek urang teh kieu naon hirupna agama Islam teh geuning eueuh guna eueuh manfaat teu kawas cara hirupna jalma anu di luar Islam. Di luar Islam membala leunghar kabeh kenari urang umat Islam sangsara nah salah kitu urang cicingna agama teh tapi rek urang kudu pindah kitu agama meh beunghar ari kitu mah cekasan pugu-pugu urang teh beunghar najan akhirat teu kabagian bungahna atuh dunia urang senang teh ari ieu mah urang dunia balangsak akhirat meureun sangsara eueuh untung hiji-hiji acan ai kitu mah kajeun we lah rek coplok tina agama rek asup kana agama sejen meh meunang artos sagepok tuluy sempapok dijamin cek kasarna nyacat kana agama maksiat lisan atau nyacat ka salah sawios nabi urang minabi sareng ngarasul ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kari-kari urang ngahinakeun ka salah sawios nabina contoh saumpamina yang tawis nabi aya Nabi Isa anu dianggap pangeran ku sapalih agama sedengkeun urang yakinkeun ye Nabi Isa teh nabi sareng rasulna Allah kadi cek urang teh nah Nabi Isa teh nyacat kana pangkat kanabianana ka Nabi Isa lebet kana pamaksiatan lisan atanapi ka para ulama dina waktos urang ka ulama ngahinakeun maka upami ningal dina salah sawios kitab akhlak mah nyarioskeun ketika aya kasalahan nu timbul atrapi nu katingal ku urang tuluy kasalahanna dilaksanakeun ku guru hakikatna mah eta teh Gusti keur mukakeun aya urang ketika urang ningal aya kalepatan ketika urang aya ningal kasalahan kacacadan di ulama katingal ku urang bari ku batur henteu eta teh hakikatna mah Allah keur mukakeun aib nu aya dina diri urang ulah tepikeun ka urang kieu. Jadi ibarat aya jalmi anu ngerjakeun hiji soal dina 10 soal. Dina 10 soal teh aya pertanyaan, tuluy pertanyaanna teh kajawab sadayana ketika ditilai salapan leres hiji tepat ngan anu kurang dietan sanes leresna dulu diinget-inget teh salahna. Lah tepikeun kae cariosan ulama da ulama ge tetep dinten teh ge jalmi. Tu eta ulama teh dinten teh
da maklum sifat kamanusiaan sok kena ku hilap. Maka tu dina masalah kahilapan eta kari-kari kurang tepikeun kaya bahasa nyacat kana pangkat kaulamaan. Alah ulama-ulama alah meni kecekas ajengan-ajengan tepikeun ka nyacat. Maka dina waktos harita tepikeun ka urang aya bahasa ngaleungitkeun kana kamanfaatan sanesna. Jadi itu kan aya sifat anu aya timbul dina hate atau sifat anu timbul tina diri urang kadangkala gampang nginget kasalahan sanajan hiji, gampang ngahilapkeun kamanfaatan sok sanajan sapapanyang. Kari-kari diantawisna urang emut kana salah sawios masalih lungsuran Rasul. Aya Habib atau Nabi Habibah atau Nabi Sayyid atau Nabi Sayyidah. Diantawisna emut kana cariosan Kiai Haji Maimun Jubair nyaurkeun urang wajib ngahormat, urang wajib ngamuliakeun ka Habib sabab dina salirana eta Habib aya darah Rasul. Ngahormatna urang ka Habib nyaeta ngahormat ku anjeunna lungsuran Rasul. Ulah ngahormat ka Habib pedah ku elmuna. Naon sababna? Sabab kumaha lamun eta Habibna dikersakeun ku Allah janten jalmi biasa. Cekasarna mah kieu, namun bahasa kasarna punten teu pintar lah. Kari-kari pira kurang kudu ngahinakeun pedah teu pintarna. Atawa lah ngahormat ngamuliakeun Habib ku pedah beungharna. Kumaha lamun dina waktu kayan di antawisna ya Habib anu ngahaja nebihan tina kabeungharan, piraku kurang kudu rek dihinakeun. Ulah pedah ngahinakeun, ulah pedah ngamuliakeun ka Habib pedah kuanianana. Naon sababna? Sabab piraku aya Habib anu nyanak jalur anu lemah lembut kurang kudu dihinakeun atapi samulihna. Nah hormat ngamuliakeun ka Habib teh pedah ku lemah lembut dina cariosanana. Keuna ka Habib anu tegas dina nyariosna, tegas dina sikapna, leuk urang dihinakeun. Maka urang dina waktu kayan mayunan ka Habib wajib ngamuliakeun, wajib ngagungkeun sok sanaos dina berbagai kaayaan. Kasarna namun bahasa pada pintar teu pintar wajib dimuliakeunana, pada beunghar teu beunghar wajib dimuliakeunana. Maka diantawisna dicacat lebet kana bahkan maksiat lisan ngahinakeun ka Habib. Abi mah resep kana naon kana cara na Habib anu ulah tepikeun ka keheul komo ka ditu ngahinakeun mah. Cekap ku bahasa urang naon teu setuju ataupun teu sapuk kana anu dilaksanakeun ku anjeun. Abdi mah resepna teh lemah lembut, resep kanu tegas mah ulah tepikeun ka ngahinakeun kana pangkat kahabibanna. Bahkan di antawisna salah sawios ulama nyaurkeun najan aya jalmi anu pinter sa alam dunia cekasarna tapi pangkat jalmi biasa, lungsuran jalmi biasa dibandingkeun sareng hiji Habib. Lamun kasar teh mah bodoh pangbodohna sa alam dunia, tetep payuneun Gusti mulia keneh Habib nu bodoh dibanding ulama nu pinter. Naon sababna? Sabab aya perkara nu berharga nu aya babandinganana nyata aya darah Rasul disalirana eta jalmi. Au ilmin au syar'in awil Qur'ani nyacat kana ilmu lah. Ayeuna mah geus teu guna ngaji teh. Ayeuna mah geus teu guna ngaji fikih teh. Ayeuna mah geus teu guna ngaji tauhid teh. Anu ayeuna mah nu guna ngaji ilmu ekonomi we kumaha carana meh pinter. Baik teu bisa salat ge, baik teu bisa maca Quran ge, baik teu apal parukunan oge. Nu penting mah ayeuna mah kieu kasorang pangabutuh kacumpunan anu dipikahayong ku urang. Nyacat kana ilmu. Komo ka dituna nyacat kana syariat atapi kana Quran. Aya bahasa naudzubillahi min dzalik. Tepikeun ka timbul statement kalimat bahasa ayeuna mah ayat Quran di bawah ayat konstitusi. Ayeuna mah Quran kudu nuturkeun kana hukum anu didamel ku manusia. Lain manusia ngadamel hukum nuturkeun Quran. Dina mah Quran terus teu zaman. Ada seueur cariosan sama model kitu. Inggris aya rasa sieun kamelang keuna ka urang. Maka dawuhan Gusti Al-Quran nyaurkeun ketika Nabi Yakub idhadara Yaqubal maut, di mana kala Nabi Yakub bade majeng kana sakarat
maka didinya Nabi Yakub aya nu dipikahariwang dipikamelang sanes masalih harta, sanes masalih pangkat, sanes masalih jabatan sareng sanes kantena. Nu dipikahariwang ku Nabi Yakub nyaeta mata buduna min ba'di. Kumaha ibadah anjeun saenggeus kami maot. Bari Nabi Yakub anjeunna lebet kana keluarga istimewa. Naon sababna? Ramakna nyaeta Nabi Ishak, nabi oge rasul. Akina Nabi Yakub nyaeta Nabi Ibrahim, nya nabi nya rasul. Nabi Yakub gaduh emang Nabi Ismail, nya nabi nya rasul. Nabi Yakub gaduh putra Nabi Yusuf, nya nabi nya rasul. Tapi pangkat nabi, pangkat rasul aya kahariwang jeung kamelang kanu jantan putra turunanana mata buduna min ba'di. Kumaha ibadah anjeun sageus kami maot. Aya kamelang jeung kahariwang ningali anjeun mun keuna ka urang teh mah. Aya kamelang jeung kahariwang mun urang salaku bapakna maot anu daek ka masjid pedah aya bapa. Aya kasieun mun bapa tos ngantunkeun boro-boro ka masjid cigana mah nya dugi kana dawuhan Rasul. Jaga di akhir zaman masjid moal aya nu ngeusian. Sanes sepeda ku awon atau sanes sepeda ku alitna eta masjid. Justru di akhir zaman masjid bakal pamegah-megah ngan hanyaka masjid nu aya tinggal bangunan. Malang urang salaku sepuhna. Ketika waktu kayan kersa ngaos seda urang nu ngajurung-jurungna. Ketika urang salaku sepuh ngantunkeun nah aya keneh anu kersa di turunan urang anu ngarekahkeun sampean ka pangaosan. Dina waktos urang ngantun, dina waktos urang aya cek kasarna teu aya putra-putra urang dimimiti si cikal dugikeun kanu bungsu wani ninggalkeun salat. Naon sababna? Da katinggal keneh ku urang nu dipikamelang jeung nu dipikahariwang. Ketika urang tos ngantunkeun masih keneh kersa kitu ngalaksanakeun salat saatos teu aya urang. Komo kadituna pitebieun kana masalih ngaduakeun sareng sanes kanten. Bari pangkat nabi pangkat rasul dipikahariwang ku anjeunna eta. Maka dihenteu wajib urang ngahariwangkeun katurunan. Ayeuna masjid teh pinuh, ayeuna masjid teh rame. 10-20 tahun kapayun 100 urang teu aya ngajamin masjid dina kaayaan masih keneh rame ku pangaosan, masjid dijamin teu masih rame kuno berjamaah, masjid dijamin teu karena dilaksanakeunana perkara-perkara pinuh kasayan. Boro-boro nyebatkeun kana bangsa pangkat urang tos teu aya, urang aya keneh wae ge kan turunan urang tos wani ninggalkeun salat. Urang masih keneh aya ayeuna kan tos wani, ayeuna mah putra turunan urang anu tos teu apal masjid-masjid acan. Apakah masjid tahun kali we mun sakalieun Idul Fitri da puguh dina kaayaan di dinya mah ngariung teu ngariung piraku teuing. Ayeuna dina waktu urang keur masih keneh aya kan tos aya turunan urang anu keuna dina waktu kaayaan kajeun keneh teu apal ka masjid daripada teu apal kana dunia anu akhirna nimbulkeun kana bahasa alhaqumut takasur hatta zurtumul maqabir. Ingat kana benerna siksa jeung rahmat Gusti teh ketika geus tepi ka alam kubur. Sugan teh baheula ajengan ngobrolkeun surga teh bohong. Sugan teh baheula ajengan ngobrol-ngobrol neraka teh saukur ngadongeng. Ayeuna mah kaalaman. Gambar-gambaran pi surgaeun teh aya, gambaran-gambaran pi nerakaeun teh aya. Nikmat kubur teh karasa, siksa kubur ge karasa. Hatta zurdumul maqabir. Maka diantawisna urang keur nguatan turunan urang di ayeuna maka diantawisna dina masih kesempatan karaos ku urang dipaparan nikmat umur panjang ku Gusti gunakeun manfaatkeun ku urang. Ulah tepikeun ka urang ninggalkeun turunan anu lemah sanes masalih dina hartana. Da kuku harta mah da kuku sitos dijamin ngan beda-beda takaran nu ageung sareng nu alitna wungkul. Tapi dinu ku urang nu dipikahariwang urang ngantunkeun turunan anu lemah dina iman, urang ngantunkeun turunan anu lemah dina kailmuan. Salajengna lobet kana maksiat lisan nyaeta atazmir niup tarompet. Maka diantawisna dina masalih-masalih adan. Terus adan dipayun ketika zamanan
Rasul bade ngalaksanakeun salat sahabat naon teu sapertos urang. Sahabat di bae sahabat ngariung di Baitul Arqam di bumina Said Arqam. Didinya Rasul nyaurkeun mun ceuk urang teh mah waktu kieu teh waktu salat. Maka sahabat tanpa dipiwaran ketika tos dongkap waktu nu ditangtoskeun mun ceuk urang teh lamun keuna ku ayeuna mah ningal jam, ningal waktos. Ngan waktu Stephen kan teu acan aya jam, tapi ningal ku kondisi waktu. Lamun lingsir kawas kieu, lamun leungit mega beureum ieu waktuna ieu, tah prak ngalaksanakeun. Maka dongkap ka dieu Islam, tapi ngalebar umat Islam muslim tama seueur. Maka di dia seueur anu ngusulkeun ka Nabi, ya Rasulullah. Da abdi ge tebih-tebih da hoyong we ka sorang salat berjamaah. Ngan pedah kumaha atuh da abdi teu apal. Lamun waktos kumaha lamun jam-jam sabaraha ceuk urang teh. Manawi atuh salira ya Rasulullah ngadamal hiji kebijakan keur ngumpulkeun sahabat-sahabat nu sanesna sangkan ngalaksanakeun salat urang berjamaah. Maka didinya timbul salah sawios usulan saur ieu ya Rasulullah kumaha lamun tarompet urang tiup. Maka ketika jalmi ngupingkeun kana tarompet ulah reuwas, ulah aneh, berarti ieu teh panggero ti Rasul sangkan ngalaksanakeun salat. Rastu kadua nyarios. Ya Rasulullah ulah ku tarompet. Kumaha lamun ku lonceng? Urang adamal di sisi masjid tiang anu kacira jangkuna, tuluy di sisi na urang di tengah-tengah na ngadamel lonceng. Ketika tos dongkap waktu sholat, aya sahabat nu ditugaskeun naik ka luhur kana luhureun tiang, nakol eta lonceng sangkan jadi tanda waktu sholat tos dongkap. Kaitu kadirugikeun ka nyarioskeun kumaha ieu kumaha sareng usul-usul sanesna. Maka dina waktu sarita Rasul nangtoskeun kami moal ku tarompet. Sabab tarompet nyata budaya orang-orang Yahudi. Kami moal ngalaksanakeun ku lonceng, sabab lonceng eta budaya bahkan menyangkut kana ritual agama orang-orang Nasrani. Bingung sahabat atuh kedah kumaha ya Rasulullah kieu sanes kitu lepatna. Maka didinya tampil aya salah sawios sahabat anu ngangkat panangan. Ya Rasulullah manawi salira ngawidian namina Said Abdullah bin Zaid. Ya Rasulullah manawi salira ngawidian abdi teh dina sabarawi kapengkar teh ngimpen aya hiji jalmi anu nganggo jubah hejo nyanyana lonceng. Tuluy abdi bade nyaurkeun ka eta jalmi cek kasarteana mana impenan teh mang eta lonceng meuni sae kitu wios dipeser ku abdi. Eta jalmi ngawaler cek eta jalmi ulah ku lonceng rek salat mah. Lamun anjeun rek ngalaksanakeun salat, yeuh bacakeun kalimat ieu nyata kalimat adzan. Maka Rasul naros kumaha kalimatna? Diwartoskeun tah kalimatna samodel kieu ya Rasulullah. Dikawit Allahu Akbar dugikeun kan tungtung la ilaha illallah sapertos adzan urang ayeuna. Maka didinya langsung sabalik keterangan Sayyidina Umar bin Khattab ngadeg, ya Rasulullah abdi ge kitu pisan ngimpen teh. Rasul ngawalar istuning kami ge geus dipasihan wahyu yen kalimat adzan jadi kawas sapertos kieu. Maka didinya Rasul nugaskeun ka Sayyidina Abdullah bin Zaid ngajarkeun ka Bilal. Jadan Bilal muadzin pertama. Ngalaksanakeun adzan pertama nyata Bilal. Naon sababna? Sabab hiji Bilal ngagaduhan sorak nu tarik bari merdu. Kaduana Bilal lebet karena sahabat anu disiplin dina waktos. Mun kasartena mah kieu ditinggal ditilai ku Rasul dina waktos kayaan aya sahabat anu dongkap 100 waktos aya dongkap 100 waktos. Tah Sayyidina Bilal mah lebet kanu disiplin. Maka dina waktos harita Said Abdullah bin Zaid ngajarkeun ka Sayyidina Bilal, Sayyidina Bilal ngumandangkeun adzan dugikeun ka Rasul ngantunkeun. Saat Rasul ngantunkeun Sayyidina Bilal teu mampu atanapi teu kiat ngucapkeun adzan. Maka dinya Sayyidina Bilal ti Madinah hijrah ka negara nu tebih. Naon sababna? Sabab anjeunna tos teu sangemeun deui adzan. Naon margina? Margi
kacida pisan cinta na Sayyidina Bilal ka Kanjeng Rasul ketika dongkap kana kalimat asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka didinya Sayyidina Bilal teu tiasa neraskeun adan banget ku cinta ka Kanjeng Nabi. Maka dina waktos dipayun dina sejarahnya nyebatkeun yen Sayyidina Bilal satos Rasul ngantunkeun teu kantos deui adan kecuali dina sawaktos ketika Sayyidina Bilal tos ngantunkeun Rasul hijrah satos hijrah mong tahun-tahun, maka dina waktos harita eta Sayyidina Bilal sono hoyong jarah ka makam Rasul uih ka Madinah. Didinya Sayyidina Bilal muncul perang teh malangkung ti artis lah disambut naon dugikeun ka wa seueur jalmi nu kacida pisan sono. Nah cekasatna boro-boro nu kaalaman sayuswa sareng Sayyidina Bilal murang kali nu lahir ge istuni nyambut naon sabab nami Sayyidina Bilal tos terkenal di tiap penjuru Madinah. Itu pertama kali ada. Maka dinya langsung dongkap sahabat-sahabat nu sanes. Dongkap Sayyidina Abu Bakar, dongkap Sayyidina Umar, dongkap Sayyidina Utsman. Bawa dugikeun ka Sayyidina Ali, sumping ka Sayyidina Bilal, nyungkeun Sayyidina Bilal adan. Dan sadayana ditolak ku Sayyidina Bilal dengan alasan anu tos kahartos ku sahabat nu sanes. Ngan satos kitu dongkap we dua cucu Rasul Sayyidina Hasan sang Sayyidina Husain nepangan ka Sayyidina Bilal mencek urang teh mah he Sayyidina Bilal kami sono ka Rasul, kami sono kana adan anjeun, kami sono kana panggerok waktu sholat anu diucapkeun ku anjeun da anjeun jadi muadzin pertama, maka kami hayang ngupingkeun deui adan anjeun meh jadi ubar ka sono kami ka Rasul. Maka ketika ninggal salira sareng Sayyidina Hasan sareng Sayyidina Husain, Sayyidina Bilal teu tiasa nolak. Maka langsung Sayyidina Bilal akan. Nah, ketika waktu dugi karena kalimat asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Sayyidina Bilal tertiasa neraskeun deui. Maka sapalik keterangan diteraskeun ku sahabat nu sanes da dugikeun ka adan rengsek. Niup tarompet komo dihususkeun ku urang. Eta lebet kana maksiat lisan. Maka gini kaya ulama nu berpendapat inggis kade bisikeuna kana bahasa pergantian tahun. Saya sebatkeun ulah suka bunga, saya sebatkeun ulah syukuran. Abi meda syukuran umur panjang sanes dina waktu kayan ngawakal kadinya. Nah, ngan aya ulama nu berpendapat ketika tahun baru bisikeuna kana bahasa ritual ibadah nu sok dilaksanakeun ku agama liar dina sawangi tilu ritual agama lain nu dilaksanakeun ku urang. Hiji mana tarompet. Nu kaduana aya bahasa lonceng. Nu katiluna bahasa seuneu anu lebetkeun agama Majusi teh. Maka sanes jebatkeun urang ulah nyambut tahun baru mangga wae. Da sakedahna urang nyambut tahun baru. Bari nyambut tahun baru komo lamun anu bahasa Hijriyah mah eta mah kurang kudu diramekeun. Kan lamun sampamana abdi da garu kaoyong-hoyong hoyong nyambut tahun baru masih mangga wae ngan peda. Ulah ngajadikeun kewajiban keur urang. Tapi kan kaya bahasa asa dosa lamun teu ngarayakeun anak teh. Atapi dina waktu kaya ngeusian penyambutan tahun baru teh ku ritual atau ku cara anu justru ngaragrakeun martabat kaislaman urang. Bikin kana anu bila pesta miras, pesta itu, pesta ieu, ongkoh judul syukuran, tapi geuning dina waktu kaayaan prakna sanes syukuran anu aya nyukuran keimanan, nyukuran kana akidah urang. Sangkan urang tapi keun kadara rukul akidahna. Yang tawisna lebet kana maksiat lisan. Salajengna wasukutu anil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar bighairi udri. Urang nyungkutkeun kana perkara nu bener atapi urang jempe tina perkara nu salah. Bari urang apal tanpa aya udur. Cekasana kieu, urang ninggal kana pamungkaran. Urang mampu nyarios tapi teu nyarios. Urang mampu ngarobah ku sikap tapi teu aya sikap di urang. Urang mampu nyari, urang mampu ngarobah peda urang ngeurup pangkat, kali-kali urang teu usik teu malik. Cikaya ridho kana kamaksiatan eta. Maka lamun saumpamana ditaros wios mangga teu sawios. Cek urang teh lebet kana maksiat lisan bigori putih. Anu aya udurna ketika waktos kaayaan nyarek teu wani. Puguh nyebatkeun pangkat teh RT acan urang. Maka dina waktu kaayaan dicebatkeun ngadu ilmu, urang ilmu anak aya sakieu. Boro-boro keur batur urang teh masih kene atok-atogan.
tapi ketika ya udur sapertos kitu keukeuh Rasul ngawanti-wanti kajen teu nyarios lisan kajen teu usik dina sikap hate wajib ngewakna kana eta kamaksiatan. Wakat mulai ilmil wajib mawujudit talibi nyumputkeun ilmu bari aya nu butuhkeun. Urang apal emu ngaos Quran tapi urang nyumputkeun. Lah kajian batur salah bae nu penting mah urang we teu cacat. Sedang gereja nu nyamperkeun ka urang manawi kersa atuh abdi hoyong diajar ngaos Quran bari urang mampu. Kari-kari cek kasar urang ngahajar. Bae, sasar-sasar manehanana ieu. Da urang geus bisa ngaji teh da mahal. Ngaji teh mang tahun-tahun. Kari-kari anu mahal jeung mang tahun-tahun eta kudu digolosorkeun da waktu ayeuna teh deulaa. Sok cek kasar teh mah sah ilmu dibikeun ngan wani saparaha. Cek kasarna dina waktu kaya kurang dina naon ngagantikeun perkara anu teu sapira kana perkara anu istuning cek kasarna teu aya babandinganana. Lamun saumpamana dina waktu kayaan aya jaman salatna salah, apa salahna urang? Cek urang teh bae lah. Saya mah ada nu ditolak salatna ieu lain salat urang. Bae kana neraka manehanana ada urang istuning ka surga, ada urang mah apal ilmu salatna. Ilmu sholat nu sunat wajibna apa nu pamakruhan nu pangbatalan ge urang apa salamet sorangan. Maka di antara sok bahasa kieu prinsip jalmi muslim nyata jalmi anu nuntun dulurna ka surga Gusti tuluy anu nyepeng tuntunan atau nu nyepeng panangan pada dulurna sangkan denincak dina paharaman. Naon sababna? Sabab urang terus dipaheut terus dipageutkeun ditalian ku kalimat raditu bil mukminina ihwana. Urang ridho ka pada mukmin jadi dulurna urang ulah saukur di dunia unggul. Dulur di dunia mah kadang-kala sok kena ku pasea. Dulur di dunia mah kadang-kala sok kena ku bahasa dulur jadi batur. Ari kitu mah dulur dunia urang paratkeun tepikeun kanggo jadi dulur di akhirat. Dulur di akhirat mah bakal bungah. Nu bungahna ge moal aya tungtungna. Maka ketika waktos kurang bahasa ilmu nu manfaat teh samodel kumaha ilmu nu manfaat teh ilmu nu aya sok sanaos ageung atawa sakedikna sok sanaos luas atawa paham salitna tapi ilmu nu aya eta karaos kamanfaatanana sanes ku diri urang ngumpul tapi karaos ku baturna najan urang apal huruf alif kumpul hiji tapi ku urang ulah tepikeun kaya bahasa lebar masikeun ka batur apal alif pasikeun alif apal urang teh tepikeun ka ieu apal tepikeun kana huruf hijaya nu sanesna pasikeun sabab eta bakal jadi kamanfaatan. Tapi lamun urang saumpamana apal urang ilmu itu tapi disumputkeun kurang haja komo kana bahasa lebar dipikeun lebet kana bahasa kitmanul ilmi malkunun jalmi anu nyumputkeun ilmu dilaknat ku Gusti. Bahkan dawuh Rasul dina sanesna man alima ilman pakatamahu aljamahullahu yaumal kiamati bil jamin minandar. Sajaman apa kana ilmu hiji urusan kari-kari eta jama ngahaja nyumputkeunana dina ilmu eta maka aljamahullahu yaumal kiamati bil jamin minandar. Jaga di yaumil kiamat, jaga di akhirat, jaga di neraka eta jalma bakal dikongkorongan kalawan kongkorong nu terbuat dina seuneu neraka. Naon sababna malunun keuna kana palakna. Maka urang mah bahasa lebar ku ilmu. Da urang nambahan ilmu teh ku diamalkeun. Najan urang ge ilmu sakedik tapi diamalkeun maka Allah bakal nambahanana. Tapi lamun saumpamana urang garuh ilmu nu kacida luas jeung seueurna kari-kari urang lebar kumasikeunana maka Allah anu bakal nyambut kabarokahan ilmu nu aya dina dirina. Eta diantarina sapalih maksiat lisan. Cekap sakitu nu kapihatur hapunten nu kasuhun seueur nyarios lebarna wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.